ya. Maka orang tadi teh pentingkan baik tentang urusan sholat. Ya para Ustaz, doang gampang ya kalau orang jauh ke sholat gitu ya. Ulah ini betul-betul topik hidayah mah. Aita menang topik hidayah atau tidak biasa kan gitunya. Tadi dia lah orang. Guys, orang ulah jauh-jauh lah mikiran pegawai orang eta. Maka didinya ulama sepakat melihat tadi hadis itu tadi awal bakal dihisab itu adalah sholat, tentang bahwa tiang agama itu adalah sholat, sepakat ulama kabeh jumhur ulama bahwa sholat itu adalah afdalul ibadah abdaniyah, bahwa sholat itu adalah ibadah nu paling utama bangsa badan bangsanya saatosna iman. Jadi sholat itu adalah ibadah paling utama sabada iman. Tetap iman nomor hiji iman. Maka dari rukun Islam hiji syahadat. Syahadat itu tentang keimanan. Kedua sholat. Maka syahadat urusan tentang keimanan, sholat urusan ibadah bangsa zahir, bangsa badan. Maka ibadah anu paling utama itu bangsa badan adalah sholat gitu. Ibadah nu pangku eta. Maka tadi teh kukituna ieu paling ibadah paling utama, bahaya nage paling gede sholat. Beda jeung lain. Atuh di mana untung gede, bahaya nage gede. Rugi nage gede pasti. Resikonya gede. Eta sholat itu tadi luar biasa. Untungnya gede di mana jalmi ngalaksanakeun sholat, teu ninggalkeun sholatna bahayana gede. Gitunya. Sampai diharamkan jalmi nu ngalaksanakeun sholat eta asup ka neraka. Gitunya. Tapi sabalikna, jelema nu ninggalkeun sholat sampai Rasul nyarios kieu. Man tarokka fardhatan muta'ammidatan kata basmuhu bulan bin bulan fi babinar la budda min dukhulina. Cek Rasul sajalma ninggalkeun salat sawaktu ngahaja, sawaktu doang ngahaja eta ditulis kata basmuhu fi babinar, ditulis ngaranna di pintu neraka. Anu bin anu teu beunang teu labudda min dukhulina kudu asup ka neraka. Sawaktu doang. Ya lamun teu geura tobat ulah. Geura tobatan ulah gitu. Dan nanti tobat gitu. Nanti mah urang tadi lamun teu geura tobat. Maka sajalma anu ninggalkeun salat ngahaja sawaktu cek Rasul ditulis ngaranna di pintu neraka. Atuh lamun sababaraha waktu repel kangaran di pintu neraka kangaran sia bae gitu ngaran loba kangaran sia anu diatur ka neraka tulis teh ka neraka deui pone dia hapus teh itu tobat teh dihapus nempel bae di dieu ka neraka kalau ka surga tuh kalau dia di neraka tuh ka surga ka mana dia ke surga dengan ngaran regel pintu neraka gitu, pintu satu pintu dia di dunia. Nah maka begitunya luar biasa eta bahaya ninggalkeun sholat. Cek dina hadis sengaja ta ayeuna bahwa udzur sholat itu ngandua cek agama hiji kasarean kadua kapohoan. Jadi artinya lamun jalma ninggalkeun salat kasarean jeung kapohoan eta teh doraka ngan wajib qada teu dosa. Salian kapohoan jeung kasarean aya alasan disebutna ngahaja pikiran teh kurang tahu tinggal kitu ingetkeun geus ngomong cenengan oh abdi di jalan ke rumah tetep doraka gitu tah keur geuning doraka ngan kasarean jeung kapohoan doang. Udurna artinya di mana urang ninggalkeunna teu dosa. Tapi salian eta mah
ngahaja asupna. Katu ngahaja. Tinggal kira. Ulah sampai nyata orang di perjalanan orang cuma imam sibuk menunggu tamu. Tetap salat ngahaja begitu. Asup ngahaja. Kumaha kondisi apapun sampai orang sanajan ngejebrus karena tempat najis, waktu tos habis misalkan dia kumaha sholat dirinya minimal sholat dihormati waktu sampai gitu lah. Aduh coba bayangkan dina tentang sholat ulah kanu jajan nuntos gering bae urutan tuh bisa nantung diu tetep wajib sholat tuh bisa diu eta tidur milih tuh bisa milih nakara eta saking kudunya sholat gitu. Lamun cek akal mah cek kabinda cek gini gitu ya. Ih, pokoknya kabinda pokoknya Allah karunya supaya tadi bertiga ke sholat gitu ya. Ingat kau. Sampai teu bisa nakara geus bisa. Misalkan dan telendang ya. Bisa nang kicep-kicep ngan kicepan akan aya keneh mah. Ya. Teu bisa ngicep ingat keneh hate berhate. Tapi saat sholat itu berjalan, bisa berarti hati gus ingat sholat itu berarti selama hati ingat kene, nya kumah sholat nanti bayangkan kaya, tetap kudu ingat karena tiap waktu kan ingat dan bayangkan. Ada gus berarti kan gus ngicep berkawalahan, atau paling gus kan ini sepuluh tahun tidak perlu ingat tetap. Sudah ada, disuruh bisa, perlu ingat tetap. Ya sebisa mungkin, kumaha carana, nyata sholat ulah ditinggalkan. Arti tetap kewajiban besok. Coba luar biasa hukum wajibnya sholat. Kamu, ini pokoknya mah tadi sabisa nak terbiasa buru tayamu. Tatayamu biasa nampai dunia tepat kurang. Kayak mau babadi. Jangan kotor di tempat mohon. Dinding biasa nampai biasa pakai tayamu. Badana sholat baik. Disebutkan kali hormati waktu. Ulang teka sukun kan ninggalkan sholat. Ngan namun ayat kesempatan ke ulang suci sholat qada gitu. Ya, kalau ayat kesempatan nyata orang suci. Namun tak, ya kalau betul karena anu meninggalkan sholat gitu. Tadi dina asup ke jeroan sege kurang. Doa waktu dulu ya sholat ini gitu. Sampai almarhum kan abas gitu. Abas sulanya gitunya. Saking wajibnya sholat. Ulah ayat alasan saking wajibnya masalah sholat. Aku salah sama bisa ini mama dengan sholat mah. Nagalam bisa, nagugula bisa, di pinggir jalan bisa di mama ya. Kayak halangan di terminal bisa ngandulah naluhur teh kotor doang. Eta macam eta kotor deh. Atuh suci tanya mah. Suci asal aya tai anjing, tai hayam didinya. Urang yakin teu kadalan najis. Sholat pinggir dalam ya. Ulah laku. Gitu nya. Kana naon gitu. Ya tak kurang di mana dan di mana baik ya kurang bisa sholat pun itu bisa dia cek kayak mendatang nambah kurang tepat dirinya barang biasa itu usap enak itu artinya ngenal jalan sama yang penting ulang apal baik itu kudu bisa tayang bisa ulang dari tehnya intinya dia tinggalkan sholat. Jadi kudu apal bahayana heula tentang ninggalkeun sholat. Mun apal urang bahayana ke urang pasti bakal sieun karena ninggalkeun sholat. Jalan mah sepele nyepelekeun kana sholat, kadang teu apal bahayana eta ninggalkeun sholat. Barangna mah dianggapna biasa. Gitunya dianggapna sepele ulah kaninggalkeun. Maca ayat sederhana bage fawailul lil musallin alladzina hum an sholatihim sahun. Neraka wel pikeun jalan nu sholat. Nu sholat keneh make di neraka wel. Komot ninggalkeun. Saha neraka wel pikeun sa
jelma anu tukang ngalalikeun salat. Kan ngalalaurakeun salat geus diberenana kawer. Kumaha condong ngalalaurakeun? Oke, kitunya tungtuna ke salat dohor bagi dua rakaat dina dohor 2 rakaatna asar. Eta kitu. Ngalalaurakeun Pak. Dia tidak diingke bae. Dulu berapa? Oh, ya habis waktu. Mudah 2 rakaat asar. Tak model begitu. Mulanya ada sakit itu masih kayak ngalaksanakeun. Komo meninggalkan makanya teh. Ninggalkan nyata sholat. 2 nyata langsung ditulis ke Allah. Maka tadi teh cek Rasul sajalma meninggalkan sholat ngajak ditulis ngaranna dina pintu neraka teu beunang eta jelema kudu asup kana neraka. Maka nu disebut ninggalkeun ngahajat teh salian anu udur 2. Salian kasarean, salian kapohoan, eta jalma meninggalkeun sholat tetap kahukuman ngahajat. Makana ku agama diberi fasilitas doang urang di perjalanan sok kapok. Maka kudu ngerti bab sholat jama kosong. Sebab atuh tukang lelumbangan lamun teu make sholat jama eta pasti jama lamun tukang lelumbangan jauh pasti aya ninggalkeun sholat. Nah, sebab repot. Maka lamun dengan cara make sholat jama moal aya. Sebab urang dina sapoe ngan sakali sholat. Atuh urang ti sapoe teu bisa tak nuk mobil bae. Urang kudu di jalan tol bae gitu. Kumaha carana tadi aya sholat jama takdim, jama takhir. Bodoh bisa kurang jama takdim asar ditarik kana dohor. Terus begitu asar doang terus sholat deui. Atau diakhirkeun. Enak gitu nya. Dong kamar di jalan jangan puas masalah bab jama. Jadi di mobil ieu jalma jama kudu hafal ayeuna. Dibagikan sholat niat-niat nage itu supaya selama perjalanan kurang praktek sholat jama takdim takhir kosong sadayana geus urang tadi supaya ngerti kali tuna supaya ngabiasakeun sholat jama oke enak dia mah eta perjalanan enak jalan gitu senajan sibuk sakumaha sholat jama mah enak gitu nyampe teu kaganggu urang perjalanan ge ngeunah sapoe sakaki sok nya dikumpulkan dohor jeung asar dihijikeun bade dikurangkan 2 rakaat. Lalu asa agama sampai tadinya ngurang nya diringankeun. Wong ieu sakali teh magrib dihijikeun jeung isya. Dek di magrib ditarik ka isya luas keneh. Atau isya ditarik ka magrib urang ke kadituna ayo dilumpang di jalan geus sopa saseubeurna gitu nya. Dia ninggalkeun. Lamun tercara itu gerak ya pasti aya ninggalkeun sebab aya di jalan teh aya takok. Kadang-kadang jauh dekat geus waktu masih jauh. Kamu di tol terutama. Nah, di tol terutama kumaha urang? Geus area model kapal luar itu mangka Ciponka itu Pancaran. Ieu nanya masih ulang langsung. Kumaha sholat nahan angin gimana tak? Kalau angin ditahan mah. Ke sholat. Wajib ditahan ke sholat mah. Ngan lamun meme sholat keluar bener lah. Ke sholat gitu. Kita ditahan bulan itu. Tahan kita nya. Justru lamun ke sholat mah kudu ditahan. Eta tekor teh atuh mah. Tekor mah. Gitu. Ngan kudu ditahan. Gitu sakuat tenaga. Gitunya. Jadi cuman lamun meme sholat mah ulah ditahan saya makruh urang dek sholat nahan gitu. Gitunya makruh hukumna. Sebab ngaganggu urang ke sholat ya kikin padang lain kayak kita ya. Nya nahan mual gitu. Supaya meunah mulai gangguan gitu maksudnya. Waktu deui lah urang wudu gitu nya. Gitu. Eta dina masalah tadi teh urang mengingatkan dina setiap setahun sekali urang ieu khususna tadi teh supados ningkatkeun deui ngemutkeun deui urang kana tentang urusan salat. Sebab kadang apa bahayana lamun dapal bahayana urang bakal nyepelekeun.
lamun apal bahayana kurang tesieun gitunya tesieun karena tentang urusan sholat. Maka sepakat ulama tadi bahwa sholat itu adalah ibadah anu paling utama bangsa badan. Maka kurang tadi meninggal ke bahaya ulakan beberapa waktu sanajan sawaktu tadi bahaya. Tadi ya ulah macam-macam 5 waktu 10 waktu sawaktu tadi nya atau dipikir madem ya teu naon urang ninggalkeun sakedeung sasibuk nage ngan hawa bae ulang eta hawa itu hulu bae kalau kerimpuh nage urang sakedeung da salat kacai wudu dan salat balik deui ngan eta hulu urang dikituan nana komo keur pidieuteun mah itu nya urusan pidieuteun mah pangkagok itu bilang istighfar ka salat mah ulama tak bodoh dulu kalau binanya tak suka dah lah ingat bahaya mana cemburu nangis tidak suka gitu nya orang tinggal jangan tadi teh mah nunggunahan mah di Arab gitu tanya hanya nak kau cerita nafsu sholat di itu mah lu cuma kau sholat nya kelar melana main setengah jam tahu apa usia setengah jam tanya saparapat deui ke urang eta tinggal terus saparapat kan ada urang memang kayak tojelnya ada teh pakai depan orang itu mana ai urang geus ada di kosongan ulah urangnya ini urang telah kalau di masjid ada banyak eta cukup lagi ada nafsu di arah salat geus kade mau kendor di bae lain tambah kacang, canda sudah mah. Kayak dibahas deh, jangan lagi sejauh mana can. Ya, bahas kenal ke kabas. Ya bahas gitu. Ya, jadi eta memang perlu motivasinya. Curang hari lain cek orang lain segalaman. Pokoknya di dia mah dia ada menggaul sholat. Dia mau waktu tertinggal tuh dagang menang ya. Benernya kaca ini kayak tahu bener. Setengah jam usaha. Orang 15 menit itu sepinu eta tempat kebagian di hotel sholat gitu itu ketinggalan kalau sholat pada itu mah itu dia orang dipanggil aja coba saya terus padam di itu coba dikendali sawah di sawah baru orangnya ulangnya sama itu istri lagi, ulah istri, wah tanda, sudah bisa pindah ke mana? Sudah sama kelar tadi itu, ya barang sudah mikirannya nanti ya, itu ulah dia mati pakai dong, guys ulang begitu tinggi, ulah sampai ninggalkan dari kelas ulang ulah sampai ninggalkan kira ulang mah, tadi teh ya, ulang di Indonesia itu nya, itu. Dah, eta dina masalah nan sebabna ieu salat ieu mungkin artinya luar biasa menjadikan dina segala-gala. Jadi ukuran untuk segala-galanya. Ukuran amal tadi diukurkan kumaha salat. Salat tadi amal sanes dianggap ada. Salat tadi cek Rasul amalnya dianggap ada. Makanya salatnya adalah menjadikan ukuran. Dina amal ulang eta. Tadi dia jelas sehingga dina kitab dijelaskan bahwa ulakan ninggalkeun tadi nembe ngalalawarakeun bae tos bahaya. Di dia sang Kangjeng Rasul nyata ruwiya an Nabi alaihi wasallam anu qol man tahawa nabi salat ma'al jamaah aqaba Allah taala isnatai asyrata baliyah. Sang Kangjeng Rasul sajalma anu ngalawarakeun kana salat beserta jamaah maka Allah ngahukum atau nyiksa ku 12 hukuman. Jadi jalma anu ngalawarakeun salat jeung jamaahna dihukum 12 hukuman atau 12 siksa. Mana anu tilu cenah talasun di dunia tilu hukumana di dunia
wa salatun indal maut tilu hukuman ketika rek maut, wa salatun fil qabri tilu nyata engke di kuburan siksana, wa salatun yaumil kiamah tilu hukuman di kiamat. Jadi 12 dina kitab donasi dijelaskan gitunya eta lain tidak dan tahawun eta tadi ngalalaikeun eta jalma dihukum Allah 12 siksa hukuman. Geus tadi teh nya mana nu pertama tilu hukuman di dunia pikeun jalma nu ngalalakeun salat. Amma salatul latif di dunia qaulullah yanfa Allahul barakata min kasbihi wa rizqihi. Anu ka tilu hukuman di dunia pikeun jalma anu ngalawarakeun salat eta nyaeta anu kahiji nu di dunia ieu dileungitkeun barokah tina kasab jeung rizkina. Jadi diangkat barokahna, dileungitkeun barokah usahana kasabna jeung rizkina. Artinya kasabna teu barokah, rizkina teu barokah. Dileungitkeun barokah. Kadang barokah ta kurang mah luar biasa. Dileungitkeun barokah mah doang pare hapa gitu. Loba karuna maka teu hapa gitu nya. Gitu nya teu barokah eta. Dileungitkeun barokah tina usaha jeung rizkina nya. Teu barokah teh ieu teh macan atuh padagang tinggal utang. Patani tinggal daki, pegawai tinggal kasbon, gitu. Dagang manggal poe tinggal utang doang, gitu kan? Kasawat di manggal poe tinggal daki doang. Tadi ini, eta kunaon sebabna hati, gitu. Anu mere rezekina ieu kurang dilalawarakeun, gitu nya. Lumpunan orang tahu kena hukuman karena sanksi gitu. Sebab di dituna kayak kieu aya dina hadis nurul dan nurul lainna. Fadkuruni azkurkum. Kurang malam kurang merapat ka Allah lebih merapat ka urang gitu. Urang merapat ka Allah itu tambah aya dina hadis. Itu urang sejauh mana urang mementingkan karena urusan Allah. Allah lebih mementingkan urang. Gitu, atau orang-orang kan, aduh, bukan itu. Gitu, Allah wanita dia jeung urang ieu lain jeung Allah. Ya urang daekan atuh manfaatna jeung urang. Gitu, jeung urang manfaatna eta lain jeung Allah. Tak ada di dunia anu kahiji awataniyah yunzaun min nurus salihin. Anu kaduana nyata bakal dicabut nyata tina cahaya kasolehan. Kurang dah wajah tina wajah nata wajah kasolehan nata dicabut. Jadi jalma itu disebut soleh. Di mana jalma doka ngelolakeun soleh. Terkasuk karena wajahnya tak dicabut wajah kasolehan. Di zaman juga budaya kasolehan gitu nya. Terkasuk ka jalma soleh. Jadi nya sanajan ngaranna mang soleh. Gitu tetep bae. Gitu nya. Tinggalkan ngalawakeun salat dicabut gitunya tina wajah kasolehana. Berarti cek urang mah teu hade ka jalma, teu soleh ka teu hade. Gitu tukang ngalawakeun salat kasut ka golongan teu soleh ka teu hade gitu. Tapi lamun sabalikna tadi kasut kana jalma soleh, jalma anu tarhinas kana nyata masuk urusan salat. Terus anu kadua katiluna nyata wa ta'atu yakun mabghudan fi qulubil mu'minin. Anu katiluna nyaeta dibenci ku sakabeh nyaeta hati, dibenci ku hatena orang-orang mukmin. Orang mukmin ngabenci ka jalma anu tukang ngalalaikeun salat. Dina hadis anu sanes mah 5 lain 3 hukuman di dunia. Dina hadis anu sanes mah anu kaduana tambahanna dina hadis anu sanes eta sakabeh amalna teu diganjar ku Allah. Eta kaopatna. Jadi urang amal itu tukang ngalakeun salat teu diganjar amal nu lain ku Allah Subhanahu wa taala. Kalimana nyaeta manehna doana
moal diangkat kalani jalma tukang ngelawarakeun sok cegon teu diangkat kalani teu dijabah doana itu tukang ngelawarakeun sok salat gitu teu dijabah ngabarkan biasa. Tata hukuman di dunia anu tilu dari hukuman di wasalatun amma salatul lati mana amma lati indal maut ada itu tilu dia ketika rek maut cenah hukuman kita jaman ngelawarakeun salat ketika rek maut nyata tilu deui palula yukbiru ru'at syana walau syarba ma'il anhar nyata anu hendak maut dihukum jalma anu tukang ngelawarakeun salat hendak maut nate cenah dicabut ketika dicabut ruhna dina kaayaan haus anu hausna luar biasa sanajan dibere minum sakabeh laut cai lautan eta tetep haus bae saking hausna jalma anu kang ngelawarakeun salat dicabut ruhna teh watani atu anu kadua nyata ketika dicabut ruhna eta yashtaddu nasfuhu ceprang mah banget dicabut ruhna pan eta urang sok minta Allahumma hawin alena bisa gardeul maut hawin mah urang nuhunkeun dikampangkeun ketika dicabut ruhna tak ieu mah sabalikna diberatkeun jalma tukang ngelawarakeun salat yashtaddu gitu dibangetkeun lamun cuma didudut gitu lah dia namanya diberatkan lain digampangkan gitu nya bukan kurang sok minta hawin alaina bisakaratul maut supaya digampangkan dina sakaratul maut gitu ieu mah untuk ngelawarakeun salat mah dibangetkeun gitu dicabut ruhna wa tsalitsatu yaqamu alaihim zawalul iman tayeu nu paling sieun aya hadisna nu katilu paling sieuna kieu dina hadis ya khafu alaihi min zawal iman hukuman anu katilu ketika rek maut khawatir cenah sieun nyata leungit iman lain akibat ngelawarakeun salat sieun dileungitkeun iman ya khafu min zawalil iman kan khawatirnya artinya perkara besar kurang geus dilalawarakeun gitu ieu kan salat di perkara besar ibadah yang sudah disestempel ku ulama ibadah yang paling utama geus dilalawarakeun gitu urang atuh wajar utak copot iman jadi wajar gitu nu gede bae komo leutik nah itu urang urusan salat gitu wajar jadi khawatir geus urang tadi teh orangnya sugan bae urang terus urang tadi teh mentingkan dengan urusan salat kurang tiap tahun meningkat sholatnya ayo dibawa talalang kayak baik ya sholat ulang-ulangnya kurang dilekah hulu ongkok untuk besuisan kurangnya makanya orang sugan terus nyalus ya lah tadi ulang dari sebab eta untung gede setan gede gangguan luar biasa eta sholat gampang padahal ya ringan, tapi kira orang datang sholat, orang datang ada pula, dan mulia naganya, baca pulang, ke ngopi ke rokok dipanggil, pulang, berat banget aja, berat dan pulang, tangis sugan, kayak mana kriteria disebut ngalawarakeun, karena ayat kata sana yang disebut ngalawarakeun. Jadi nu jelas disebut nu ngalawarakeun di dieu anu sampai ngengke ngaluarkeun kana waktu eta nu jelas mah. Eta mah kieu cenah ye batasan urang mah. Begitu adzan urang seperti ke kagok di sawah atau kagok di jalan masih bisa kan kieu. Azan ke aya perintah agama azan. Ada keringanan azan eta niat urang dina hate tekan misalkan azan hayya sholat urang kagok azan teh niat teh urang ya Allah abdi azan bade sholat dina waktuna lamun ieu dhuhur jam 2 ke jam 1 misalkan masih bisa teh kaasup kana ngalawarakeun
gitu ya. Ngan balik itu deh tetap sholat di awal waktu lebih utama gitu. Ulah eta mah nya urang kalau urang bangsa petani nu bangsa ieu gitu nya masih kasut tadi teh henteu tadi urangnya kayak ya Allah ya urang kagok jam setengah ajan tetap kayak jam cek urang bahasa urang kayak sholat jam 1 gitu. Ngan badeng tempe sampai asar lah gitu lah. Itunya ke jam 1 atau setengah 2 itu kasut utama kasut karena ngalala orakeun makana kudu aya ajam eta tadi urang cek urang ya Allah abdi ajam cek urang niat dek salat jam 1 ajam dek salat setengah 2 jika kagok ieu nya batur ya nya setamat tamat asal aya ajam minimal urang ingat karena waktu salat urang ieu dak ngalaksanakeun salat tetep dina waktuna eta mah teu kalebeteun kana ngalororakeun eta urang mah ka masena anu jelas ngalororakeun mah dingke pada urang teu naon kayak barang ulah kapok ada jatuh kasar gitu ya ayo 2 rakaat dina 2 rakaat asar karena tak dipetrek bagi malaikat ternyata komo ninggalkeun kagok aing cenah gitu teu ngingetkeun kana salat gitu nya eta ukuran masalah ngalala orakeun kana salat itu insyaallah urang manu ngajinya teu disampe ka dinya mah ya dengan eta teh loba proyek ke loba pagawean ke bisa pelan penuhnya anggus eta sawah pan geus pohon saking geuna gitu nya artinya jeroan teh nya urang itu kudu ketepatan pokok tah anu mana tadi di dunia di kuburan nama tilu jadi genap ayana amal latif fil qabri adapun nyata tilu di kuburan tadi manek maut iman siksa di tilu siksa di kuburan pikeun jalma nu tukang ngalarakeun salat kahiji di kuburan yudalliku qabruhu hatta tanlamu adlahu eta kualu disempit dikencet eta si awak nanti di jero kubur sehingga tulang ruksuk eta pacorong dan jelema tukang ngalarakeun salat nya cik urang teh mata ka ngalarakeun doang tadi teh komunikakeun geus teu kabayang gitu kakak ngalarakeun teh ya komunikasi hukumanna geus dikencet ku bumi di jero kuburna sehingga jadi ku Allah disempitkeun kuburan itu maksudna dikencetkeun sehingga eta tulang rusuk eta pacorong gitu nya pikeun jelema nu ngalarakeun salat gitu. Terus anu kadua nyaeta yutayiku alai soal munkar wa nakir dipersulit tentang ngajawab pertanyaan malaikat munkar wa nakir dibere sulit atuh teu bisa ngajawab ya pandai pek malaikat munkar wa nakir mandu buka lengkap keluarga bukan ngelarakeun salat mah komo tukang ninggalkeun salat mah wis pandai penjian bisa nanya awal ditalkinkeun ge waduh bos mah tukang ngelarakeun salat ieu kan jawab pandai mah teh guru kena nyata murid tidak dia ngajar pandai ngajar kumpulan teh dia dasar dalam sholat anu katiluna nyata tasbadu alaidul matul qabri nyata anu katiluna nyata dibangetkan nyata kuek kuburan kuek mokrek hari kita sok dipentak mungkin dicangkeun kuburan ya mah kuek kudu berosa ya kuek berarti piteu naon batu macara anu mah kuek gitu nya ya kuekkeun kuburan eta di jero kubur kemudian itu wa amal lati yaumil qiyamah adapun nyata tilu nyata siksa di hari kiamat ya mah geus lewat kuburan nyata di hari kiamat
Fa'ula yashtadu alai sabuhu. Jadi kiamat dihukum jalma nu tukang ngalakeun salat eta dipersulit hisabna. Interogasi dipersulit gitu ya. Itu dipersulit dan dipermudah, dihisab perhitungan amalan tadi dipersulit. Ulang-ulang ditanya tadi jangan tanya ke polisinya. Salah satu dipersulit udah beres-beres gitu ya. Itu berat ya dipermudah atau beres. Ya mau dipersulit gitu betul kata. Wa taniyatu anu kadua yang kudu oleh Rabbuhu. Eta Allah murka ka jalma eta. Tukang orakeun sok atuh mukading urang ka surga eta ku rahmat Allah. Kasih sayang Allah ieu mah dimurkaan Allah. Atuh ditendana kan jalma murka Allah di mana? Pasti udah di ditu. Di neraka pasti. Menang murkai sebab ka surga mah kudu menang rahmat Allah. Rahmat Allah, kasih sayang Allah. Ieu mah jalma menang murka Allah. Atuh ngaran murka ya pasti disebutna jadi di kadalaman. Gitu ya. Di neraka. Anu kesana gitu. Ketiga anu di kiamatnya wa talitatu yu'aqabu Allah binar na'udzubillah nukatiluna ayat. Jadi disiksa ke kuseuna neraka jalma nu artinya diasupkeun ka neraka jalma anu tukang ngalakeun kana salat eta nembe ngalalurakeun gitu nya. Jadi pada intina mah bahwa jelas eta salat sakitu hukuman anu ngalalurakeun gitu nya. Komo lamun ninggalkeun terus ulah macam-macam berulang jeung urusan salat gitu nya. Ya salat masa teu make modal pangeunah-eunah. Ibadah teu modal. Tinggal balik itu ya gratis komo pun bayar gitu. Ulah keneh bae. Sebab eta jalma seueur keneh karasa kumaha. Da salat datang waktuna mah berat. Untuk ingat ada mana pertolongan orang, pulang sekolah itu kan. Ayah sholat sekadar, tidak itu kan. Hanya salah angkat lengan bah, itu sekadar. Tah saterasna, ya dia, ia tentang berjamaah, penting tentang berjamaah. Orang supaya ia hikmah berjamaah tak terus jelas anjuran Islam. Jadi ayah anjuran sakumaki. Kurang masih saya dianggap sepele berjamaah ya. Jadi ada jamaah eta bisa kuduaan ge cukup duaan ya di imam jadi bisa tetap cuma utama di masjid. Sareng Kanjeng Nabi kieu dina hadisna qala alaihi salatu wasalam inna tarika sholata ma'al jamaah mal'unun fi Taurat wal Injil. Sabnya jalma nu ninggalkeun salat saur Kanjeng Nabi beserta ninggalkeun jamaah eta mal'unun dikutuk dina kitab Taurat wal Injil dikutuk dina kitab Injil wa Zabur dikutuk dina nyata kitab Zabur wal Furqan dikutuk dina kitab Al-Qur'an. Dan meninggalkeun jamaah salat bari ninggalkeun jamaah gitu. Jadi kehendak orang itu jamaah ya itu sebab eta ulama ngabagi hukum berjamaah eta aya nu ngawajibkeun fardu aya fardu kifayah gitu ya aya anu sunah muakkad tetap anu umum nama fardu kifayah jadi gede ganjaranna bahayana gede itu dalam daya sama sekali di kampung anu jamaah doraka kabeh. Wis kurang kudu mereka rokok tak ada tukang jamaah. Nalangan gitu ya. Oh jangan. Wah wis tukang jamaah banyak bising turun adab yang takkan murah. Ai kajen mereka rokok ya tuh. Itu kudu nama. Ulah ieu makan urang jendewaan gitu. Geus teu daek ke mana gitu ya. Iya. Ya segitunya ada jamaah bae. Wa tarikul jamaah yamshi 'alal ardi. Oh iya benar itu.
Cek Rasul hadis seterusna anu ninggalkeun jamaah yang si ala ardi wal ardi tal anu lempang di muka bumi eta bumi tal anu ngalangan eta bumi mutu karena nya zaman tutungan ninggalkeun jamaah lempang di luhur bumi eta bumi mutu hewan gitu nya. Terus watarikul jamaah yubghidullahu Allah murka bendu Allah watarikul malaikatu malaikat bendu wa kullu syai'in ja'alallahu bihi sakabeh anu ku Allah dijadikeun aya anu eta wayal anu eta mutu cek urang teh maka jalma anu ninggalkeun jamaah kullu malakin baina samai wal ardi wahidan fil bahri kabeh sakabeh malaikat nu aya di langit jeung di bumi sehingga wahidan fil bahri laut anu aya di laut eta butuh ka jelema nu tukang ninggalkeun berjamaah hewan kabeh kan udah gitu ya hewan di jeung untuk ninggalkeun jamaah salat jadi maaf kan nya sami di musa kenam jamaah mah jadi nya ya kayak bebas ya kayak jangan disetitik ya jadi kita kan wakaja kalau Nabi sallallahu alaihi wasallam katanya jadi jamaah anu ninggalkeun salat sabari ninggalkeun berjamaah jadi eta berjamaah eta luar biasa sebenarnya sebab eta kieu dina ayatna saur Allah innama ya'muru masajidallah man amana billah wal yaumil akhir. Jadi hanya saja jelema anu ngamakmurkeun masjid Allah eta jelema nu iman ka Allah jeung kana poe kiamat. Maka saur Kanjeng Rasul kieu qala Nabi sallallahu alaihi wasallam tarikul jama'un fid dunya wal akhirah. Jalma anu ninggalkeun nyata berjamaah dikutuk di dunia jeung di akhirat. Fa idza kana hadza halu tarikul jamaah, pama halu tarikul salat. Cek dina ieu sakitu ninggalkeun jamaah, komo ninggalkeun salat mah cenah. Sehingga cek Rasul kama qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, idza ra'aitum rajul apabila anjeun ningali nyata lalaki yulazimul masjid ngabiasakeun ka masjid fasyidu lahu bil iman kudu nyaksikeun aranjeun eta jalma boga iman ditu nya geus dalam jalma anu biasa aya lalaki atuh ngabiasakeun manehna ka masjid kudu jadi saksi eta jalma bener-bener boga iman untuk tah anu disebut masjid eta mushola asup masjid ya disebutna di Arab mah mushola kabeh ge masjidnya aya masjid jami, aya masjid goe jami. Masjid jami, masjid yang dipakai Jumat seperti anu pakai Jumatan. Masjid bahasa mushola bahasa urang Indonesia gitu. Masjid sebab aya masjid eta isim bahasa Arab masjidun tempat sujud dina sajadah yasjudu. Tempat sujud disebut masjid gitu nya. Maka lamun di Mekah mah kayak Masjid Ali, Masjid nyata Umar, Masjid dia atungan segede 4 kali 4 di masjid gitu nya. Nah, Masjid Imam Abdul Al-Haddad masjid mulai mushola, mulai bahasa mushola kayak anggaran masjid. Artinya masjidnya tempat sujud. Maka eta mushola dengan di Indonesia doang, urang bahasa mushola eta. Jadi kieu bahkan eta itikaf karena mushola kaitun masjid sebenarnya dengan bahasa ulang doang mushola tenana jadi kasuk masjid tadi ulang mangga mandek berjamaah di mushola cek bahasa ulang pada masjid kan nih ngan masjid ayah masjid jami masjid jami ayah masjid jami yang musok dipakai Jumat ayah mushola masjid tetap disebut masjid jami sah itikaf di mushola cek bahasa ulang mushola iya di dia iya masjid kasuk di tempat sholat sebab ari masjid itu adalah suatu tempat yang dipersiapkan untuk sholat maka untuk sujud sah itikaf di masjid ya gitu ayat dalil hadis itu tentang sholat bahasa urang doang ulah kepikuatkeun bahwa hakim tentang bahasa hadis eta nya lu dengan ayat batur ieu guru gitu bahwa maka kita bahas
musola, tapi benar mungkinnya di Mekah mah ada bahasa musola. Kabeh sagede 4 kali 4 dia masjid. Maka itikaf didinya. Loba masjid-masjid kali tanya seueur gitu nya. Geus eta lamun cenah urang salat tahiyat masjid di dieu biasa. Itikaf di dieu biasa gitu nya. Masjid di musola di mana mata musola ge bahasa urang. Gitu nya musola. Artinya masjid. Dia masjid, dia masjid gitu nya. Jadi saha jalma anu daek nya salat ngamakmurkeun masjid artinya tadi saksikan bahwa eta jalma adalah gaduh macam urang mah ulah ragu deh tentang iman. Gaduh iman. Cek Rasul asyhadu lahu bil iman. Maka saksikan ku aranjeun nyata eta si jalma teh nyata bener-bener gaduh iman. Kunaon sababna? Tadi kuat dalilna. Saur Allah innama ya'muru masajidallah man amana. Hanya saja jadi jalma anu ngamakmurkeun masjid Allah itu adalah cek Allah man amanah jalma iman billah ka Allah subhanahu wa taala jeung iman ka poe cek Allah. Maka cek Rasul ulah pasti kudu saksikeun eta jalma gaduh iman. Maka cek Allah nyata innama ya'muru masajid Allah saja jalma anu ngamakmurkeun masjid Allah nyata jalma anu nyata berjamaah itu termasuk ngamakmurkeun masjid baik musola cek pasar urang agama seperti di dia atau di mana bae ieu musola kasebutna masjid musola teh artinya masjid itu adalah tempat anu disiapkeun pikeun salat eta masjid bahasana tempat sujud suatu tempat yang dipersiapkan untuk sholat. Aturan gak bisa, gak iya 4 kali 4 tapi gini mah orang jek anak im curang jamaah kan gimana dia tinggal di jalan itunya tempat-tempat ya kan aya di itu masjid Rubah, masjid Ali, masjid Umar, masjid Garabu, masjid Cipudan jamaah itu tempat yang keluarga gitu masjid tempat suatu tempat yang dipersiapkan dengan sholat disebut masjid tempat sujud gitu ya tempat sujud biasa itikaf jadinya makmurkeun urang gitu nya makmurkeun urang setiap masjid eta gitu punaon ku berjamaah supaya eta jalma untuk ngabiasakeun kitu eta ulah ragu deui jalma iman ka Allah jeung ka poe akhir gitu nya. Oh, bukan ulang doang, ada saudara hotel karena coba. Bagus orang doang, mah. Ya, itu. Ya surang kudu daek jamaah, jadi ulah daek salat. Atunya orang kieu bae lamun urang teh jamaah pan sepi katinggalina. Itunya sapi ya nanti orang Islam saya dia mati maka disebut syiar gitunya maka berjamaah itu syiar makanya Jumat mah wajib berjamaah tinggal pada Jumat mah nanti lebih 5 waktu ya kayak masih kayak Rasul gitu ya jamaah Bismillah pun dah gitu terbangga masih doa pada aku sih negosinya ya masalahnya ya. Aduh, jamaah. Jadi ulang tanya. Jadi jamaah itu luar biasa sangat dipentingkan. Sebab tadi dia bahaya eta dikutuk ku langit jeung bumi termasuk malaikat nu aya di langit jeung di bumi eta ngutuk ka urang kabeh nu bernyawa ngutuk ka jelema nu nyata tukang ninggalkeun jamaah gitu ya. Gitu. Kecuali ayah udur lendek kan ayah udur mah gitu ayah udur jamaah seperti pengantin yang udur dengan sami gula jamaah pengantin berarti nutlok jamaah pengantin kene betul mah gitu pengantin namanya pengantin mah udur gitu pengantin kolot berat gitunya ya gitunya tahu mudah-mudahan kita atas wapas ulang sekedip ya tadi dia mangga siap ayo ya
jadi tutup dulu gitu ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karena tadi setelah ini ada donasi tadi, tidak ada donasi, dosa ya, digencet itu Bu. Ya. Gitu ya. Justru saya mau nanya nih Kak, ini begini dah, saya di sholat di masjid berjamaah, Ya. karena kan itu besar pahala kan, 27 Ya, 27 derajat. pengen nambah pahala kan, saya pulang dulu, Ya. gitu ya, daripada melamun, kebaruan, karena ini kan kepada pahala itu, tambahan gitu ya. Nah, lalu saya mau zikir, gitu ya. Ya, oke. Saya baca Quran. Apakah baca Quran dulu atau zikir dulu? Nah, satu. Yang kedua kan, saya mau ke Bandung, 4 jam. Ya, ya. 4 jam di sini. Ya. Tapi pada Zohor. Lagi dohor. Nah, kalau saya berhenti sibuk di jalan, berbeda kalau saya tanggung bawa mobil itu. Nah, saya mau ngajak nih, saya mau takdim, saya sholat nih di rumah, gitu, atau di masjid, berjamaah. Apakah 4 rakaat yang saya laksanakan atau 2 rakaat? Ya. Nah, itu saya baca. Terima kasih tadi. Ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Jadi untuk tambahan setelah sholat itu adalah jadi yang utamanya zikir yang sudah ditetapkan oleh Rasul. Itu artinya cek orang wiridan, cek bahasa orang Jawa. Seperti yang tadi disunahkan setelah sholat itu, yaitu ulah keluar. Artinya baca istighfar, termasuk tasbih 33, tahmid, takbir. Artinya terus itu memang nggak dikir la ilaha illallah yang utamanya, terus nggak ngadoa. Itunya yang dianjurkan utamanya. Setelah itu kita qobliyah ba'diyah atau ba'diyah utamanya ya. Utama ba'diyah terus ba'diyah sama nggak ulang. Memang ba'diyah itu anu bagusnya sholat sunnah di rumah. Dan di rumah ulang. Intinya ke sholat ba'diyah baca Quran. Itu aturan jadi sesuai sunnah lah, sesuai mengikuti sunnah Rasul, prosedur itu. Jadi Quran terakhir. Jadi Quran nama wiridan anu yang dilakukan oleh Rasul dulu, yaitu zikir. Zikirnya zikir tadi, zikir yang tertentu tadi seperti yang baku, tina istighfar, itu ya 3 kali setelah sholat. Itu nanti seperti Allah mangga salam, terus baca tasbih, tahmid, takbir 33. Terus itu orang zikir mangga nusanesna tambahan ya. Terus itu ngadoa. Terus itu sholat mangga ulang keluar kegiatan terjemah lah di imam mesin kagok kayak nanya orang di masjid terus. Dan itu mah utamanya tetap di rumah, tapi orang di masjid baik mungkin besok di imam mesin kagak misalkan enggak teman tergantung kondisi, tapi urutannya gitu utamanya sholat sunnah ba'diyah baru baca Quran itu utamanya gitu, utama urutan sesuai prosedur sunnah Rasulullah karos ya gitu ya gitu. Bebas kan untuk sunnah ba'diyah mah enggak baca Quran naon ditambah dikit deui gitu, tapi anu kawarid di Rasulullah gitu eta kan teh wiridan ya tasbih tahmid ya itu dulu. Nah masalah sholat jamaah, ketika sholat jamaah orang berangkat misalnya di tasdohor, itunya tasdohor. Jadi lamun orang berangkat tasdohor, terbiasa disebut sholat jamaah itu sholat buat orang yang musafir, ya disebut musafir itu orang yang bepergian. Jadi ulah terkening di rumah. Artinya atau dia macam disebut musafir itu dina persyaratan, maka syaratnya harus sudah keluar rumah ya mungkin dia keluar kampung orang tahun ya mangga dibahas orang sholat misalkan di jamak mangga terus bisa ikan promo biasa keluar kampung baik kalau kadang di jamak di mangga yang penting tidak boleh di rumah sholat jamak baik jamaah takdim, jamaah epat, sebab itu mah keringanan bagi orang yang musafir. Ini mah can musafir, urang can lembangan. Doang urang kieu teu puasa teh. Meunang cenah urang memang kerja bagi orang yang bepergian teu puasa bukan dengan naon.
ngan ulah di iman ngopi ulah sebab di rumah ya can kasut musafir syaratnya boleh buka harus keluar kampung kayak di Simadi udah ngomong gitu ya gitu. Jadi itu kayak syarat itu syarat dibolehkan. Gimana? Iya. Iya. Kalau di dalam perjalanan. Iya. Kalau sebelum berangkat kita sholat berjamaah mungkin. Dan buatnya mau berangkat ke Bandung nih. Iya. Sedangkan 4 jam. Iya. Nah masalah rakaat tadi nanti masalah ayat jamak mah perkumpulan dua sholat dalam satu waktu. Itu ya, artinya ke jamak takdim sholat asar bisa dikumpulkan ditarik dengan dohor. Jadi sholat asar bisa ditarik ke dohor disebutnya jamak takdim. Jadi sholat asar dilaksanakan waktu dohor, sholat dohor dilaksanakan di waktu asar. Jadi dengan satu waktu disebut jamak takhir. Nah, jamak itu perkumpulan mengumpulkan dua waktu dalam satu waktu. Kayak ayat disebut jamak kosor, nya dikumpulkan jadi kosor dikurangan. Kayak dohor 2 rakaat dilakukan, asar 2 rakaat gitu. Jadi dohor kurang 2 rakaat, sholatnya asar 2 rakaat disebutnya jamak kosor. Gitunya jamak kosor. Adapun mau melaksanakan mau di masjid, mau berjamaah, tapi berjamaah dalam kosor kada jamak kosor deui. Tidak bisa orang sholat jamak kosor, saran orang yang mukim di kampung tersebut sholat dohor 4 rakaat biasa. Itu makanya di masjid mana di rest area tuh ayat bagus buat sholat anu jamak kosor gitu dipisah ayat. Gitunya sebab tadi jamak kosor tidak bisa ngamamum karena sholat yang sempurna. Sempurna itu maksudnya orang anu seperti orang kampung sholat dohor kan 4 rakaat. Urang mah sholat jamak kosor nyata 2 rakaat dohor 2 rakaat asar gitu. Jadi gitu kudu lamun berjamaah gitu ya kada seragam berjamaah. Harus deh. Jadi adapun itu dilaksanakan harus syaratnya harus keluar kampung. Keluar dari kampung urang gitu. Gitu harus keluar itu syarat nanti. Dapun laksanakan di mana bae mah lamun urang tabok diakhirkeun bae salat dohor mau di asar. Silakan, orang niat mengakhirkan sholat dohor ke asar. Jadi dohor orang terus di perjalanan. Nanti datang waktu asar, ya orang sholat dohor sareng disebutnya jamak takhir. Boleh didahulukan, boleh diakhirkan. Didahulukan ditarik asar ke dohor, namanya sholat jamak takdir. Sholat diakhirkan dohor ke asar, sebutnya jamak takhir. Kayak didinya sesuai kondisi orangnya di perjalanan. Kuma enak nggak gitu? Itu boleh pilih, keringanan agama, gitu ya, keringanan agama. Jadi orang pun kagok dohor mah, mangga asar dan bareng. Jadi orang nungguan waktu sabari di perjalanan. Kan ayat syarat-syaratnya masih tentang sholat jamak kosor. Ayat persyaratan supaya sah disebutnya sholat jamak kosor. Ayat syarat mungkin namun sholat jamak takhir mah urang waktu dohor ieu kedah niat doang. Niat abdi ngahirkeun sholat dohor ka asar. Bahkannya bade di jamaah eta di mana dongkap waktu dohor niat bae. Tos niat doang. Mungkin di mana dongkap waktu asar nembe urang ke sholat asar ya sholat dohor disebutna jamak takhir. Gitunya enggak boleh gitu. Syaratna urang niat di mana dongkap waktu dohor urang niat kepaya urang lamun ngahirkeun niat abdi ngahirkeun salat dohor ka asar tos kitu bae tos sakitunya atawa maghrib ya terutama urang kampungnya geus urang niat abdi ngahirkeun salat maghrib nya teh ka mana ka isya karena geus asar paman salat jamaah harusnya sekali-kali gitu gitu. Kayak insya Allah kita masalah sholat jamak secara di awal mungkin syarat-syaratnya sejauh mana kriteria tentang sholat jamak mungkin boleh atau tidak mungkin ayat syarat-syarat lebih lengkap nanti kurang dibahas khusus bab tentang sholat jamak supaya orang tadi ya ketika perjalanan supaya enak dan enak pokoknya luar biasa sama jangan mau enak lah nyantai itu kalau udah turun deh orang gitu nyantai ya. Tapi itu keringanan di agama. Memang
lebih tahu istilahnya supaya umatnya hamba ulah tinggalkan sholat dengan dipasien cara yang mudah 2 4 dijil 2 bisa digabungkan enak gitunya lalu meninggalkan kan kaki nabi nah gitu nabi sholat kaki nabi gitu rasa gitu ya kan ya enggak sama-sama mudah-mudahan ulang sadana berkatnya sasi rojabian di pasien topik hidayah Allah subhanahu wa ta'ala supaya sulang biasa meningkatkan sholat dan ulang dengan 5 waktu supaya sulang dipasihan topik hidayah bikin melaksanakan sholat berjamaah al-fatihah alhamdulillah bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahirrahmanirrahim iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.